Aduh. Lebih mila tega amatnya ninggalkan aing. Gua kabar, gua carita. Ih. Lah, Neng. Padahal malah kasiksa mikiran aja dia ye. Jol, Neng balik deui ku hari ka AA. Dong bunga rasana. Bunga kunaan sih, Toy? Atuh bunga lah. Aing isuk-isuk, terus disediakan gemblong ku aing. Diraku, Toy. Beneran aing matang? Tungguna hari kitu mah. Lah, tungguna imah aing. Macam belum dibae. Lah, asam kesini ngasih pokoknya. Sebab aing coba duit, dimulai lah kawin. Sampai ditinggalkan kos kieu. Kan jadah doang meureuh. Geus tinggalkeun bae lah. Nu kitu ieu. Olong dia mah anjeun moe pare ditinggalkeun. Mana teuing mah aing ke. Mending urang ulin yu. Ulin ka mana? Ka mana deui nya aing yang pasangan hidup. Selain bebek Mila mah. Puguh eta semangat hidup aing nage. Riut pan geus kieu mah. Lah, Tang, diritkeun teuing. Mending urang ulin yu kasih Aceng. Terus poe paraing kumaha? Si hujan ieu mah. Geus gampang eta mah. Nu penting urang ulin. Oh, geus, geura telepon bae si Acengna. Siap mau lainnya? Hidup tanpa bebek Mila kuari. Halo, Ain Antoy. Si di mana, Ceng? Ain di tempat biasa ya, Kernis. Oke, kayak ngotewe jeung Satang. Oke. Ain ditunggunya. Tempat biasa. Kopi gua mah, selain tinggalkan, Be. Ih, si botol ditungguan uh bae. Rizki main ka mana nya? Ka mana bae, Ceng? Ulin ieu. Nyao jing, Ceng. Biasana ngajak maling ongko. Bunga aing kuari mah. Semangat hidup aing nagih geus eueuh. Ka marana nya budak? Uih dijajan kieu. Ngeuna meureun ngarujak kalapa mah. Geus dak. Main di dia bae ngejedog, niis. Oh, geus lah. Jae ge aing curat ieu ka Saria. Curat naon? Legeg sia lah. Teu aing. Ngakeun aing pugu. Tanpa alasan sedikit pun deui. Pan, bisa kitu. Ari tadina kumaha Ceng? Pan kri mayana ngajak kawin, Tang. Tapi aingna teu boga duit. Terus korita manehna malah ngaleungit. Kamana boa? Ah, bobok tadi ya. Aikuna pan, legeg keur bobogohana. Heh, macunan naon sih atoy? Ngomong kos gitu. Atoh jing dia mah. Karak boga kabogo doang kitu geus gede laga. Rasaan pan aya geus ditinggalkeun mah. Geus-geus sih. Saria bakal ribut deui. Tah, so atoy natang, yang ditunggul. Si Otoy kemana nya? Telepon lah. Si Otoy. Si Kimo. Halo. Otoy saya di mana? Anjing budak ya di tempat biasa. Oh, oke ngotw. Tadi yuk cenah nyusul. Dak, nah kalapa yuk. Eh, tadi manggil di jalan. Ayo eh, mantep ya panas-panas kia. Ih, kasia toy. Hari ngis kena kalapa be. Gua kena buras be. Apal meren. Hei gih, Ceng ilum ngak. Ngolah aing mah. Tak tungguan be di dia. Sebarin diis. Cemen lah aing si Ceng mah.
saya lah. Bukan kan si Aceng lah. Kayak gini. Coba, Neng, lamun tinggal kena ama, mal sampai aa galau kos kieu. Lejak ulin ku budak geu semangat na. Cuma Neng semangat ama, aa kangen Neng. Aa kangen digalakan ku Neng. Sedap. Pokoknya mantep deh, Ceng. Oh, deh, Ceng, ya gula berum lagi. Buh, loba. Pokoknya mah alehoy. Ih, rugi deh, tengah-tengah. Gua tinggal. Lucok. Masih aja gunaan sih. Mau kundung tidak gian kurang. Lagi kurang, gue terkenyuk. Jol, Neng balik deui ka AA. Jol ngara. Aduh, tuh, salahan. Jackson. Is dah, mending ngejedog di dia nih, Is. Oh, ngis lah. Dia nggak yang kacau. Sorry, Mang. Curhat naan sih lah. Ih, kemang. Bro, ngara kelapa yuk. Ah? Tadi di jalan. Ih, kan. Ngara kelapa yuk. Ayo, gaulah. Eksan. Ibu. Saya lah, mohon pun si Aceng mah. Kerap dah, lah, ingin lah dok. Mau pancing, kusya mendek. Gili, si botol itu gua nunggu baik. Kemana nya? Geng kemana? Ih. Kalau ngomong sih mah, angkir mau pare ditinggalkan. Ku maing ke. Mending urin. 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 Kan. Yo aingnya. Ih, mangga.